Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngajawab salam na ya doang tu ikhlas. Doang na beren loba nu kabelejog. Sugan teh amamual pangajian. Geus ka pangajian ngan kabelejog nu kieu mah enak ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsi wahidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibinal mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah wa qala fi ayatin ukhra Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah. Wa qala fi hadisin ukhra, min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu sholihatan wa auladuhu abrara wa khulatauhu sholihin wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala Adai bin Zaid bisi'rihi anil mar'i la tasa wasal an qarinihi fa inna qarina bil muqarrani yaqtadi wa in takun fi qaumin fasahib khiyarahum wa la tusahibil arada fatanada ma'arradi. Ilahi anta maksudi waridhoka maktubi atini mahabbataka wa ma'rifataka ilaya wali hadhil jamaah. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hanan ya Manan ya Dayan ya Sultan ya Dzal Jalali wal. Para suyukhun al-kurama, para alimil ulama, para kiai, guru-guru urang sadaya, bil khusus sepuh urang, guru urang Abah Haji Iyas anu pertama kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ditambih kemuliaan ku Allah. Al-Mukarram wal Mu'azzam Abah Haji Jainuddin nu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ditambih kemuliaan ku Allah.
Oge sadaya al mukarramun anu sanesna sanaos dari tata satu persatu namina insyaallah tengirangan kana rasa hormat jeung taat cimkuring ka sadayana. Urang doakeun mudah-mudahan ya alimil ulama guru-guru arang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing diparanjangkeun yuswana anu barokah. Urang doakeun mudah-mudahan sadayana sing jembar dina rizkina, ditebihkeun tina sagala pancabahyana, ditambihan kaikhlasan karidoan dina hatena, pikeun nyaya ngabimbing urang sadaya menuju cita-cita anu utama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di dunia ge nu sakedeung urang hayang hirup bahagia, komo-komo di akhirat nu kakal abadi tangtosna urang hayang leuwih bahagia. Bantuan dak. Di dunia ge nu sakedeung urang hayang hirup senang, komo-komo di akhirat nu kekal abadi tangtosna urang hayang leuwih. Ugu maka hayang urang mah bila mana perlu di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku. Pan tinggal ngalalalalaan bae. Doang lagu TK. Insyaallah melalui ilmu alimil ulama cita-cita orang baris terlaksana, amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, min adnal wilayah ila alal wilayah, bil khusus Bapak Kepala Desa ataupun yang mewakili minimal Ketua RT setempat, insya Allah panginten ayahnya ayah RT na ayah sangaran RT na Abidin Widodo kumaka kolot napa anu kusim kuring dipihormat urang doakeun mudah-mudahan ieu pamimpin urang khususna anu di daerah urang dina ngararaga ngajalankeun amanah masyarakat, hakikat amanah ti Allah Subhanahu wa taala sing diringi taufik beserta hidayah sehingga bisa membawa daerah menuju baldatun thayyibatun warabun ghafur iman aman uman amin tata tentrem kertora harjo ing madya mangun karso ing karso sungtulodo, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus kanu janten fasilitator urang sadayana anu parantos ngajadikeun tuan rumah kempelna urang dina wengi ayeuna sahibul hajah Bapak Sakman beserta Ibu Sakmanah anu kusim kuring dipihormat urang doakeun mudah-mudahan naon rupi pengorbanan moral dan material sing ngajadikeun sababiah sadaya cita-citana kahayangna kahoyongna dunia akhiratna sing dihasilkeun ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dua mempelai anu panginten tadi parantos dirapalan urang doakeun mudah-mudahan sah mungguh agama, sah mungguh negara, rumah tangga sing sakinah mawadah warohmah, ngasilkeun turunan anu soleh jeung solehah, mudah-mudahan ngeureuyeuh sanajan lain unggal malam Jumat ameh beteungna tereh bokah, boga anak anu soleh jeung solehah anu nurut ka emak jeung ka abah, ulah boga anak haram jadah tauman kalapa tauman gabah sok ngamuk inung bapa lagi meningah ngah hayang beli motor jeung HP mewah teu pira ku hayang neuleuk film doang emak jeung abah aya malam Jumat. Naudzubillahi min dalik aya geus naon deui cek kitu peuling ge. Sadayana jamaah anu hadir dina wengi ayeuna urang ngadoa ka Allah hadirin. Mudah-mudahan kempelna urang hadirna urang dina penting ayeuna teu mubazir, amin. Mudah-mudahan kalebetkeun kana ibadah. Kunaon sababna ibu bapak setiap waktu urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan naon rupi anu dilakukeun ku urang teh janten ibadah. Kumargi ibu sapoe sapoting teh 24 jam. Leres teu? Sapoe sapoting 24 jam sajamna eta ya 60 menit. Urang belajar matematika
60 menit kali 24 jam sabaraha menit bade? Aju taluk pada dari kaciri nu mikirna. Ampun aing macan-acan taluk mangejak tata rucingan. 60 menit kali 24 jam 1440 menit. 60 menit kali 24 jam eta 1440 menit. Anu sugan moal ditinggalkeun ku urang, anu sugan moal sampai ku urang wani ngalanggar salat 5 waktu. Ngan salat 5 waktu keur muji salat anu istimewa, salat VIP, salat anu hebat, paling ge jangkana 5 menit. 5 menit dikali 5 25 menit. 1440 menit dikurangi 25 menit, sisa nyari baik. Tentunya udah menung pikir kira poeng segitu ya. 1440 menit dikurangi 25 menit yaitu 1415 menit. Anu sugan jadi ibadah sugan. Sekali deh sugan. Sekali deh sugan. Urang ngadoa ke Allah. Mengukur 25 menit dari 1440 menit anu sugan jadi ibadah sapoe-sapoting ukur 25 sesana 1415 menit. Wallahu a'lam bishawab. Jadi naon buah. Geus urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan kempelna urang dina penting ayeuna sing kalebetkeun kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jor teuing burung kajen rasa kabelejog oge. Ya. Atuh sabab urang dieu ge sim kuring yakin watakna moal beda jeung urang suka laksana. Ari kana kejo mah pangheurepan kana ngaji panggurian. Eta disebut bejo banget kejo. Ngan yakin orang kadu jajar lain bejo, lain banget kejo. Kunaon sababna lamun cenah ieu nu hadir di dia bejo alias banget kejo, yakin kita geus keburusut ieu. Kabur. Tapi ya alhamdulillah halal hadir bae. Alhamdulillah berarti lain baik bejo. Tenang bae hadirin. Benar sababna kula ge ieu kikian lain ku betah. Ku butuh. Aduh aku mah gitu. Kula ge lain ku betah ieu kikian kaungal juru lain ku betah. Ku butuh. Jangan naon horeng aing teu butuh ngomongin ngecedok di mah. Kuluyar koloyor jam 3 penting di jalan batur geus kerek nyegrek. Kubut. Akhirna naon? Kula ge moal kebal-kebal ku butuh-butuhna bae. Moal gawe naon apongan-apongan deui. Kebal-kebal ku butuh-butuhna doang kula. Sarua kula ge lamun cenah cuma butuh na ukur materi mah geus balik di tadi kula. Kunaon sababna ku Kiai Odih geus diasupkeun kana kantong. Bener. Tinggal pura-pura jadi boteng bae bah jias. Rota kawawa ti kula. Jadi boteng. Tapi kira mun dipenta deui. Dari amaya merek Kiai titah makai. Ampun. Nggak rugi bae lamun teu makaya teh mere kiai. Insyaallah. Kula ge moal kebal-kebal insya ku butuh-butuhna sesuai jeung tema urang penting ayeuna walimah arus walimah nikah. Kunaon sababna eta jelema kudu kawin. Kunaon sababna eta jelema kudu nikah.
nikah jawabannya jelas kubutuh sekali deh kubutuh ngomong-ngomong pakai toki bareng kubutuh dia nikah ayo butuh mah dia anak kudu nikah emang kurang kabehan kubutuh yakin 100% kurang mah manusia butuh kabehan oke punang sapa benar nu teu butuh mangeun Allah subhanahu wa ta'ala urang mah ihtiyaj bi ghairihi urang mah teu kiamuhu binafsihi tidak bisa kita hidup sesorangan tidak bisa berdiri sendiri ngan Allah anu butuh ngan teu butuh ka makhluk ngan Allah anu teu butuh ka bantuan nu sejen Allah mah kiamuhu binafsihi nyeun langit, nyeun bumi dan lain sebagainya. Non Allah pernah ngageruan ka tukang bas. Dah, wayahna pangnyeunkeun siku-siku langit belah itu cara rada ngakenoi. Naudzubillahi min, naudzubillahi min. Urang mau ulah nyeun nu gede, nyeun kurungkot, nyeun kurungkot. Masih keneh minta bantuan batur don bila tamsil misdak atamsil yuhul qawaid isi tepat yakin urang contohan sanu hajat teu ngaranna Bapak Sakman ia bisa model kieu walimah lain ku sabab kemampuan Bapak Sakman dan Ibu Sakmanah sorangan ulah mah yang nyaho coba kana ke Sakma berarti awewe sak mana ampura mak ampura karena awewe mak kumaha lalaki iya lamun Bapak Sakman tadi bantuan ku baraya tadi bantuan ku tatangga tadi bantuan ku palawari cadungu ku haram dempak ku bututan orek katakan ini aya kanjut kumual-mual ieu hajat ieu walimah bisa ngawujud doang ieu mual lamun cenah ku Bapak Sakman doang jeung Ibu Sarinah mual butak di butak beneran dasar geus botak mual ngawujud coba orang buktikan misalna nu ngejo teh Sarinah nu ngakel teh Sarinah nu ngoreng teh Sarinah nu ngagoreng lauk emas teh Sarinah anu goreng daging teh Sarinah mual bulus hajat kaleo bulak-balik muter alabatan kolecer dan nung dibantuan ku batut nung buka biaya gede misalnya laju ka Sakman ya diuk diharap nungguan tamunya kalmik nuk jadi dori atuh nyambut-nyambut ya batul assalamualaikum tanan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh aturan udah jam sumping ka Bapak Ibu Leman anu ti palih timur anu ti palih barat anu baris masihan doa restu kasim kuring sebagai sohibul hajat mangga disadiakeun kana tempat anu paratu disegikeun hampura tina saha kakirangan geus kami dialungkeun mik lupa teh eta kana tempat tamu teh ditahnekeun angga neka sumbang ka dinya kana parasmanan tunggu di dinya geus tina parasmanan naik ka hulu paranya cau jeung inti kapis ka gering moal tulus saja tapi ieu mah dibantuan ku santri dibantuan ku kiai dibantuan ku masyarakat dibantuan ku tokoh masyarakat sehingga ieu hajat ngawujud Bapak Sakman jeung Ibu Sakmanah tinggal diuk Bapak Sakman diuk di dieu ya Ibu Sakmanah di dinya Bapak Sakman make batik Ibu Sakmanah make barukat bari ngarenang tas leutik yang wadah amplop
yuk banyak jelas tinggal cicing kunaon sababna anu naheur cai aya nu ngejo aya nu ngorek aya nu tunggu para aya nu nyeuneuh intiwir aya anu tunggu parasmanan aya nu tunggu meja tamu aya nu halo-halo kindin geus ngawak-wak tinggal cicing menu hajat mah. Nah inilah gambaran urang teh jelas butuh kapapada mantak nikah secara lugat al-ghamu wal ijtima ngaran nikah secara bahasa secara lugat nikah teh kukumpulan mah ngahiji setiap ngahiji cik lugat mah eta nikah setiap ngahiji eta nikah kunaon urang kudu ngahiji sabab urang moal boga hasilna naon lamun teu ngahiji mantap jol deh peribahasana bersatu kita teguh bercerai kita runtuh rawe rantas malang putuh tuh teu ngahiji moal boga hasilna naon teu ngahiji mah contohan ramo ma ramuan ramo mah sarua kabeh teu ramana tong aja sarua kabeh jempol sarua aja ramo orang aya sabaraha aya 5 ulah 10 di sarua ieu domir dengan 12 14 padahal mah ngurubung 4 mah sarua dijieun 2 bae ya mah ramo orang aya 5 kabeh teu sarua bener teu mak ayeuna lamun ieu ramo masing-masing tengah hiji kira-kira bisa nyau kejo moal punten bahasana kejo sabab sim kurang lamun ngomong teu dirasa pas teu dirasa ieu ramo urang lamun teu ngumpul tengah hiji teu bersatu moal bisa nyau kejo cik jempol aing mah panggagahan sagala ge lamun gagah pasti cap bener teh mak mun gagah sok cap jempolnya neng kumaha cik salakina mantep ya ku jempol waktu kudu kamu lamun geus cap jempol be gagah jelema bener neuk nyandung di juting eta cap jempol ieu mun cap jempol mah curug aya jajangkung aya jari manis aya cinggir aya ngan ieu kabeh ge teu beunang pasosohor teu beunang sosohor kasak man teu beunang sosohor ka palawari moal tulus aja lamun awa palawari cik ketua palawari aing kagagah mah tukang ngabeuikeun rokok ulah gagah-gagahan dia batur ninggalkeun ripuh cik tukang nyambut tamu teh kindin kul apa gagahan bapang harupa kula menyepelan aturan wilujeng sumpi cik tukang ngejo ibu-ibu di ngomong nang diandin kajian dia ngomong hampura tina segala kakurangan eueuh kejo mah lain kurang arana jong teu beunang sosohot ieu jelema ge mah aya nu pangkat jempol aya nu pangkat curug anu pangkat jajangkung, anu pangkat dari manis, anu pangkat cinggir. Ngan ieu kabeh harus saling dekeng dan dukung, tidak boleh sosohor. Ulah sosohor. Jempol gambaran ulama. Ieu ulama mah jempol. Kalau kita boleh memilih, mending keneh leungit ramo nu sejen daripada leungit jempol kudu ngomong. Kunaon sababna? Hei, ramo nu sejen leungit selama masih kena jempol, masih keneh bisa nyauke. Asal ramo nu jempol nu aya memang teu maksimal bebeunanganna, ngan tetap menghasilkan sababna jempolna aya ba. Tapi jajal lamun jempol nu eueuh kajeun opatan aya, hanya dia nyok ka jeung kumaha. Wah kiai mari repoh wah kiai mari
Ripuh. Oh kiai mari. Ripuh. Jika kiai kurang ajar. Biasakan menyimak sesuatu sampai habis biar tidak gagal paham. Jempol memang hebat. Segala sesuatu geus di kiai ge gagah eta. Lamun cikai geus enak berarti enak. Ieu hajat ngariung moal jadi lamun eueuh kiaian. Sagala ge moal jadi eueuh kiai. Mun ieu kiai teu beunang sosohor. Teu beunang gede. Beunang sababna eta dia memang jempol gagah, tapi dia gagah ge gua baru dibantu ku Ramon nu opat nu sejen. Lamun tadi dibantu ku opat mah dia moal bisa nana. Paling utak-utakan tepugu. Sige jempol sorangan. Jempol sorangan bae utak. Mantap jelema ge lamun teu boga pasangan paling mun boga kahayang utak. Boga pasangan ya utak-utakan bae. Pamuda teh boga ewe. Geus kitu boga kahayang utak. Ieu jempol gagah ngendelekeun nyetrekeun gas masih ditegeran ku opat. Bener tah Pak? Mana ka dieu kan gas dah? Nyatoan ka dieu ki, sorry. Ngaji mah supaya jelas dan bila tamsilam sudah. Ya. Jempol gagah. Tapi nyetrekeun gas nu negeran nu mana? Nu opat. Bisa kumaha nyetrekeun gas? Cetrek. Benar sababna ditegeran ku nu opat. Artinya apa? Walaupun dia gagah, tapi tanpa bantuan orang lain tak bisa nana. Sige, Ramon opat eueuh, isi hayang nyokot gas. Boro-boro ku ngajeterkeun, nyokot lagi kan. Wah bisa mah, ngajeterkeun kumaha? Lamun dibantuan ku opat. Kumaha kitu? Mantap antara ulama, antara kiai, antara zaman nu ngarti jeung zaman nu bodoh kudu nikah secara lu engkena boga hasil. Jangan hiji mah mun hayang boga hasil kudu jeung nu beda, ulah jeung nu sarua. Aya imam, aya makmum. Jadi salat berjamaah. Coba kabeh hayang jadi imam. Nyok-nyok di pagi imam. Abah Haji Jainuddin diharap, Abah Haji As diharap, Abah Haji Sidik diharap. Kabeh imam jadi imam, nu jadi makmum. Moal aya hasilan kabeh imam mah. Bener enggak? Atawa kabeh nu jadi imam hang jadi makmum. Kabeh diburi aya nu jadi imam sah. Allah moal hasil. Aya imam, aya makmum. Aya padagang, aya pembeli. Padagang pengaleuh nu meuli hiji jajan. Atau sabalikna nu meuli mangaleuh ya padagang eueuh hiji-hiji. Atuh beuti ku ngarti da. Lalaki bae kabeh di alam dunia eueuh awewean. Gandeng ae. Gandeng ae. Ulama baheula sakola semangat teh kudu boga bebene geulis di sakola. Itu artinya penyurung semangat. Eta urang jadi lalaki nikmat. Jadi awewe nikmat. Syukur ka Allah. Ngan nikmatna jadi lalaki ku sabab aya awewe. Nikmatna jadi awewe ku sabab ayana lalaki. Nabi Adam alaihi salam. Bapak kolot urang mah. Bapak kolot malai Nabi Adam. Lain? Berarti bapak kot majuri. Bapak kolot urang Nabi Adam baheula mah. Hilang cicingna di surga. Tapi eta teu aya awewe mah eta manehna kulintang kesepian. Nanti kesepian. Sorangan teu betah kilang di sagala ai cenah ge. Atau boleh cenah ngalaman. Ngan piraku teu perjakan cenah ge kiaina. Ngomong cenah ge kami mah kiai. Lain deui jeung cenah ge kakak.
cenah ge di surga mah sagala ay. Tapi teu aya awewe, teu aya pasangan Nabi Adam mah. Masya Allah kesepian. Kulintang kulintang. Hilang sagala ay. Heko modak di dunia segala Allah. Ewe ge teu gablek. Ganeng ay. Ampura lain nyinggung pula menyolok mata herang. Komo di dunia segala riboh, segala riboh. Hayang iya heseh gitu, heseh ewe ge Mantap wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Sebagian kecil daripada tanda-tanda kebesaran Allah, keagungan Allah anu kurang kudu dipikiran mata ke otakna pak otakna guna mikir munak mikir mah eta orang selalu Korea ulah ganti-ganti kak mikiran teh meh beban dulu kudu malah lieur kamarin dan awean nanya ke kakula bari lalagaan oke kiai kami debat di balai desa cenah masalah naon kunaon sababna tai embe cenah baruleun ya dari ya pertanyaannya gitu kan kiai masuk tibuan bae tukang ngomong cenah nah jawabanana tilu lah jawabanana hiji kersaning Allah hiji namun hiji sababna ai embe jeung kebopan beda jasa doang beda jeung leutik embe jeung embok beda jeung odoh jauh orang kana keboka budak leutik makana urang tingali embok nya embok itu embe hari embe mah ditasbir hari embok mah ditakbir mata gede jasadna tapi tai kebo aja teu baru doang sama angkanya tai embe perkara lea hiji tak kersane Allah nu kadua gitu kan jawaban nu kadua kak lamun cenah eta tai embe meulit doang obat nyamuk kingkong eta belain tai embe tai dia gitu kurang ajar ya gitu dong di pertanyaan nu katilu naon embe mah telok ngadahar tahu bulat mantak tai na nu bulat bicara dia lamun urang otak nek dipake masya Allah Allah ngadamel pasangan pikeun urang sadaya sumanget santri ke masantren jadi kobong aya santri awewe mantak survei membuktikan ketika pasantren nya aya awewean nya aya lalakian biasana eta secara syariat hakikat mah Allah eta santri lalaki sok bartaheun kunaon sababna aya deuleueun zaman baheula makan pora ka bebene tadi pasantren laju sok mahu-mahugian bebene teh nya baheula mah cenah di paugeun cenah ku kacang suuk didagangkeun teh dina sair ngan lagi wadan kana plastik baheula mah eueuh doang kuari ieu kacang garuda teh nya kacang atom dicungcung kana daun doang kasung teh ya laju cenah eta santri lalaki neuk mahugi bebene nah kitu meuli sacungcung sewa oke dibikeun ka kobong awewe dina liang bilik kobong ayana baru muat cungcung gitu. Neng tiga laki nanti yuh awalkeun eta cungcung ka jero tarik ku beben nanti jero aya hiji cenah santri masaka teu boga duit isin ka bebenena batur mah dipagung bahugian we aya tolok mahu kumaha carana ieu nyen politik ya santri mah palalinter ieu politik nah kunaon sababna geus dilatih keur dibalik keneh santri mah otakna mun kudu edan santri mah dibalik kudu ngomong mah tadi keneh jaidun ko imun deui bah tadi keneh diupis nangtung deui bah doroba jaidun amron eta ki amron digebugan we ku ki jaid tapi eta ki abu umar telok nuntut ka kantor kuliah di baheula eta cenah ge mah kumaha carana laju nama timu ada edi ada edo
Eta manehna nyeun cungcung doang wadah kacang doang pasung teh. Ngan eta cungcung lain pake wadahan kacang, diasupkeun pake sarangka siritna. Punten ieu mah keur nyen tonton. Geus kitu cenah ge mana koloyor, cenah ge kobong awewe diasupkeun kana liang nu bolong. Neng ye cenah kacang. Ditarik banyak bebenna ti jero. Atupan pageuh ieu barang mah nya. Ari cangkangna katarik cenah ge. Ari barangna ngolo be. Atuh eta santri awewe kabeh ngajerit mah. Trauma tidinya, kajian aya nu ngololan cungcung telok ditarik deui. Dia bisa sirit deui. Akhirna cita-cita gue tercapai. Allah yo aya awewe ngeunaheun alhamdulillah, aya lalaki ngeunaheun alhamdulillah. Ngan mari kita teliti dari awal supaya ulah terjadi kecemburuan sosial. Kunaon sababna ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima qadallah. Kali itu nabi bisi teu kaharti urang keur nguji asal muasal. Lalaki heula ka awewe heula anu aya di damal ka Allah. Lalaki. Lalaki mah nomor hiji. Mantak wajar dijieun pami. Mantak lantaran nomor hiji aya ciri di lalaki mah angka hiji. Aya angka hiji sabab salah lalaki mah tukang tunyak-tunyuk. Ngan tunyak-tunyuk lalaki moal kuat lamun eueuh 02. 02 eta gambaran rupiah. Nya, rupiah eta 02, lamun 1 juta rupiah, angka hiji 0,02. Eta 1 juta rupiah, teu kudu make rupiah dari. Teu nyarahoan. Jadi lalaki kitu kajian cenah bentik-bentik dulu ka pamajikan namun eueuh duitan mah moal di deng. Moal di deng. Kunaon sababna? Ayo urang aji deui. Coba ka santri. Eta tulisan rojul jeung rijlun beda tah henteu? Rojulun jeung rijlun beda tah henteu da? Cik aing teh beda. Beda ge dina sakal doang. Tulisan nama huruf nama ro jim lam. Rojulun jeung rijlun. Kunaon sababna? Sabab rojulun eta memang mustaqna tina rijlun. Ai rijlun naon? Rijlun eta pan suku. Bahasa Arabna rijlun. Kunaon eta lalaki disebut rojul? Sabab lalaki mah suku mah. Ai suku paranti naon? Suku eta paranti ngalengkah. Suku eta paranti totok. Eta suku. Geus kaharti encan. Encan. Ubara rodonya. Ngeke kebelan kula ya. Kau gawe. Bah, lalaki mah tukang ngalengkah, lalaki mah tukang totok. Bika mah ulah sok loba lengkah, ulah loba tukar tok. Nu ngalengkah jeung totok mah lalaki. Mun ka Mekah dia lalaki. Mun ka Jakarta kulit dia lalaki. Nu ngalengkah. Mun gawe dia ka Sawagelang dia bae. Ya dia mah suku. Tukang ngalengkah. Engkon pamajikan mah dieu mah. Ulah dibawa. Ieu mah munasabah. Tipe-ting loba alasan diajak ku salaki. Geus nyeri cangkeng teh ya, geus aradeu teh ku kalametak. Eta ku dia sing digagadorkeun. Coba lamun sieun cicing bae deui mah. Jaro dulu kumaneh rijulun mah. Suku mah kumaneh. Nu totoker mah kumaneh. Gagade nyarane cik paribasa, meres keringat lalaki. Lalaki bikang mah geus bendahara. Bendahara bikang. Sebab naon meunang ti mama eta ku lalaki. Kajen nu gawe lalaki, capek lalaki tetep nu nyekel duit mah Kawe. Tak nek aya nek eueuh di ewe bae. Tuh di pamajikan bae duitna. Di ewe bae. Atuh di pamajikan. Di pamajikan bae. Lalaki anu totoker mah lalaki ieu mah lalaki ai pamajikan kuli ngagebot. Pamajikan kuli tanur, ari lalaki mau jajar usuk wae.
menangan untuk musuh. Manci dahar tetap meliluk mau menang kuli pamajikan. Laju tas dahar berlu hayang beli rokok, pamajikan bara main. Dak beredak sabatangun. Dahar arasem hayang berlu. Lalaki kaya kapok. Wah kamar tabat. Laju ku pamajikan pikan dalukeun pan 2000. Hok teh aku ketak kenyotan. Kita dikenyotan. Temol mana eta ngenyot nage? Kena istidrat di pamajikan. Kumaha nu kuli ka ditu? Ieu mah boga dicotik pake ngusuk. Pangkolong-kolongan tukang ngusuk juga. Ayo tukang ngusuk di dieu. Aya. Ampura Kak. Bejane kumpul aya mah bisi nyawa Kak. Mantak dak sakola ke eta anak sina calordas. Eta tukang ngusuk meuli lauk 50.000 dilepaskeun deui. Kolongot teh. Oh, ai. Lalu geus dilepaskeun deui, diusupan deui kau. Oh, ai. Lalu geus diusupan deui pan. Sakabel ngusupan lauk ti subuh sampai maghrib beak rokok 5 bungkus. Beak kopi 10 gelas, beak mie 10 mangkok. Uji keundak. Sabaraha? Meuli lauk nama 50. Punang KBDH. Mantep mun cerdas mah eta jelema meuli lauk 50.000 bawa ka imah dipolahkeun kadaan. Oi, lalaki rijlun, lalaki eta tukang ngalengkah tanggung jawab ulah sok ngahaliwukeun ewe cicing bae di imah, awewe mah geus tugasna ngajaga imah. Naon milik salaki? Jaga, jangan sembarangan ngaluarkeun milik salaki lamun tanpa izin salaki. Ieu mah masyaallah teu bebe jadi ka salaki sampai sapenting beli mongol kokong 50.000. Lempang yang didendek ruang pampir. Atuh Allah pemongolan popong. Ari pamajikan sagala dihutang. Sagala dikirim online jode codoi. COD baru pulang kita COD dah. Orang kita COD singkatan copot duit nah. Jadi bikin kue barang. COD meli kutang online kode. Data kakak dijajal gede sabula. Pulang kena. Gugur kakujur dalam kemampuan salaki ya. Yuk urang ngeunaheun lalaki nomor hiji. Ngeun ieu lalaki nu nomor hiji teu beunang sasohoreun. Kunaon sababna? Lamun dia lalaki nomor hiji, nomor 2 kesal dia. Matak jol be nomor 2 Ibu Hawa. Ieu anak buah Ibu Hawa ieu. Ibu Hawa. Tak hawana ge lain deui. Jol be angka 2. Nah, angka 2. Angka 2. Eta awewe angka 2 mata awewe mah Yuni. Nah, Yuni sasatoan nu doang angka 2. Naon sasatoan nu angka 2? Hiji bebek 2 soang. Eta awewe rata-rata Yuni bebek Yuni soang. Kumaha Yuni bebek aya 2 deui. Hiji bebek jangkung, 2 bebek kosta. Bebek jangkung nu kumaha ka eta teh. Bebek jangkung. Mata ulah aneh lamun boga ewek ka salaki. Yuni bebek. Bebek jang. Deu lebih ibu-ibu mah neuk ka pangajian di jalan jeung babaturanna. Di pengajian kiai terangkeun maena mah ngaji mah kaum dulu ngaji mah tingkat RT tingkat desa kabumi ka kaum kali itu seak dia seak itu seak salaki dia wajar Yuni bebek angka ngan kudu syukur Kak lamun boga pamajikan Yuni bebek. Lamun kakak hayang jadi wali teu kudu wiridan. Nu penting boga pamajikan cerewet. Eta pamajikan cerewet bisa ngajadikeun salakina jadi wali abah jadi. Bener. Aya dina kitab Durratun Nasir.
jelema soleh boga pamajikan lurus tujuh cerewet nyerekon bae kasalah reueuh kan eta salah care kanan kieu salah kitu salah tai kotok kalah nunjuk ka salah tai kotok cik salah kene cik salah tai RT wek Pak ngeun sabar salakina mah sabar salaki tuh eta pamajikan dilawanan atuh kari kadaeka dengekeun urang kadu jajan ka kaum bapak ulah boga ubat lamun salaki urang ngawek-wek ulah cicing bae mabur meuli rok ka 10 bungkus ka saung sawah pelanyun piraku rok ka 10 bungkus beak 10 bungkus beak situ ditinggalkeun teh repeh jak ulah ge ngawek-wek bae mun bapak-bapak balik mah repeh ulah ge bener tak atuh ulah ge ngawek ku anu ngadengekeun bae mun ngadengekeun mah kulah ngawek jangan hore atuh kok ulah di dieu nya warah hadirin hadirat terus ewek kau jelema hiji-hiji acan di urang kadu jajan eta geus kumat nah tinggalkeun kege balik geus capeut rep ieu mah mun sabah burger bae atuh cicing bae di dinya sasabar-sabar jelema kadang-kadang eta ewe urang pan geus beak salaki pamitoha beak panas tadi ditinggalkeun itu dijawaban kurang kumakeun horeng ja pararan geus tinggalkeun ieu mah cenah garepeh bede ku kumaha hiji waktu datang babaturanana jelema soleh deui nyaba ka dinya Waalaikumsalam sahayu cik pamajikan nu cerewet ya abdi babaturan ka Abdul oh ai ka Abdul na ka mana awah kalawang jor teh kameng gelong mau pamajikan polongok jam digolong mau mah kumaha kadang-kadang tong teu rasane tong ngomong pan pasti ajeung salaki ngomongna ka salaki maido bae tak ka ewe tak kumane teu ngarasakeun kumaha hirup jadi bikang kumaha gitu sagala capek sagala dicabak ngomongna kumaha cik salaki nu ngomongna dia sagala dicabak kamari teh nyabak barang aing teh daek dia ngomong sagala dicabak teu ngarasakeun hirup jadi bikang ieu cenah kumaha mah yo ngeun unggal pas yang ngomong teu ngarasa hirup jadi bikang bae atuh meutik weuh usaha kita teh malah laki kita ngarasakeun hirup jadi bikang atuh meutik weuh urung nggarieun salakin akhirna hiji waktu mukakeun bongari pamajikan make daster make tiung make liftan nyakal sapu liwat ka bandai mah jangan ka mana kakak make jurang kitu pancik dia nu ngomong aing kita ngarasakeun jadi bikang nyapuan aing keburuan jadi pamajikan mau enak ada lo RT yang duduk buka salaki bae yo eta mah teh dilayan teh ku maung tah cik urang mah kieu pan nya mun enak mah teu aya nu jeung teh aya ai periogi mah antosan bae doa kencing salamet tong kapan kuduna mah kitu bahasa itu kudu balik eta mah jor teh engke balik di kulong maung tah kita kebal jol becana ge datang mawa sulu sampai deh hurunan beuteung kebo ngeun eta sulu lain dipanggul ku manehna dipanggulna ku mau padahal ku pamajikan teh tadi gelong mau tapi eta si mau kalah bawakeun sulu nurut cenah ge ngicirik bae burieunana eta babatur ngahulung cenah ge tirahi sih jadi gagah kieu mau ge taluk ya baheula keur di pasantren ngadenge ajak babong ge cenah muni murangkat ieu mah mau ge taluk aku manehna kak tira kakak boga ilmu kawan bukan doang dia bisa berak aing boga pamajikan cerewet ayo kita bisa berak aing boga pamajikan goreng akhlak aing sabar bae sagala di leuweung talukan ka mau nawaran aing mawakeun suruh masyaallah jadi wali eta gara-gara boga ewe cerewet masyaallah barang ganti waktu deui datang deui nyabak assalamualaikum waalaikumsalam usah teh ieu abdi rencangan ka Abdul lain ka Kang Hepu nuju teu aya cenah nuju ka leuweung duka rek naon moal aduakeun hiji salamet teh antos sampai tarik bae di dieu ipan lain deui cenah ieu mah anyar di deuleu banget nah lain deui
Ari kapungkur mah cenah istri ka adu lain ieu muhun cenah kapungkur mah cenah maot nu kapungkur. Malah cenah gimana cara we. Cara bae. Bon cara bae. Beneran. Bae. Teh kebel jol salakina teh kabul teh. Eta mah mangul suruh ku sorang. Jadi bawakeun mau. Cik babaturan pan aing mau teh ka mana kan? Pan ku mau ku kakak. Oh, cenah sabrapa majikan aing bae nu carewet teh mau ngiles. Yang parima mah majikanna sabar. Tuh matak jor teuing sing syukur ya Allah ya Rabbi alhamdulillah abi boga pamajikan carewet. Abi teh kudu meuli korek kuping tadi jadi geus rancerang sorangan. Sing syukur hirup mah tadi makan apa adanya. Salaki nanti pamajikan alhamdulillah Gusti apa boga salaki hidang meuni letang. Hari mah jadi bawani ngajadi jabat turun urang bule hayang hidang meuni moe maneh di pantai. Salaki abi mamun moe maneh kala doang bule kalun. Syukur begitu bae, Mak. Ieu maneuleun kana saluhureun bae, kumaha imah bilik nu imah batur tingkatan bari jeung gagah. Atuh ka mege-mege. Sing syukur bae aing mah boga imah bilik ngeunaheun hayang kitu kudu lumpat ka kamar mandi teh ngayuaikeun amben wer. Coba si itu. Hayang kitu kudu lumpat ka kamar mandi bae jeung leueur karam kena labuh. Si itu bangun hayang tiis kudu meuli AC, urang mah liang bisa dari poro, balik asup angin, kalau bateing AC, ngenahan dari pak sing syukur, mak, pemat lalakinya orang, iya, model kia mah, lamun carewet kudu syukur sabab memang setelana Uni bebek, ada di Uni bebek Costa, nyawa bebek Costa, kumaha nyawaran, bebek Costa, mantak kaum nu ieu mah teu ngawes kajian teu nyawara pak kuas-kuas bener teh Mak di pangajian pak kuas-kuas pan bebek kos teh tadi dari situ seragamna urut bae dan dia ngaji dengan seragam batur kalau adat Yuni beb tadi nu kadua Yuni soang soalnya bohong nawojo, matak di kamar rata-rata bohong nawojo, nuruan pakai batur bah. Salaki batur, meli motor debungkeun hulu salaki kumaha. Dul, salaki batur mau motor, geus anyar di bae. Salaki batur, meli mobil anyar debungkeun di hulu salaki. Matak wajar salakina porolong. Jadi bungkeun bae kowe wena. Bahkan aya salaki kuru cenah gimana dibawa ke rumah sakit. Di ronsen barang di ronsen di dalam ke dokter gambar bungit pamajikan nama orang awas lagi ke rumah tangga insyaallah aja ini soang giliran salaki batur nyandung masukan nggak ada bungken kan ada salah dia tuh salaki batur menyandung kira aku mana sukannya oh pura-pura tekan ini tekan jalan gila ternyata hadirin hadirat rahimakumullah wa adakumullah sing sabar lamun lalaki sabar boga pamajikan cerewet boga pamajikan goreng akhlak bakal diberi ganjaran doang ganjaran Nabi Ayub alaihi salam alhamdulillah boga pamajikan cerewet sabar goreng akhlak tadi kalau den kumaha keur-keur oh kalau ditinggalkeun mah tapi sabar wae sabar awewe kayak gitu lamun boga salaki goreng patut goreng akhlak sing sabar ulah kodong-kodong minta talak, kodong-kodong minta talak, mending minta kongkorong kalau ngomong. Iya mau lobakeun minta talak. Mun talak dicekal kun guruknya talak, ini talak deui. Talak bae cenah kami mah, talak bae kami mah. Aduh pampayuan teh. Bubuan we geus salaki doang ku maneh. Ngomong talak bae kami mah. Mak, sabar urang lalaki. Ya, awewe sabar deh, boga kalau salaki aya rewet. Engke lamun awewe sabar boga salaki goreng alak bakal diberi ganjaran doang Siti Asyah istrina Fir'aun alhamdulillah.
bahkan cenah aya masalah ki bagur picawadeun pamajikan eta pamajikan mending ngecak hayang pasea jeung salaki ngecak hayang pasea jeung salaki jaku eueuh jalur pipasea salakina bager-bager jeung teu cara salaki urang kanu jajan pari sengit bae menjus dari pamajikan ari keur memeh kawin murah senyum geus kawin murah kejus jika anak itu dari pawe jeung salaki hareupeun imah geleger tengah imah geleger panggil dapur jeung salaki geleger jeung salaki eta dia sarboah karanceun kana bejus ampun cik sarboah ngajawab jor teh kakak bejus ieu cik dia jor teh gitu tapi pingsan doang ku bauna nemale kan eta mah atuh jor teh kakak jauh sasaha cik salaki heuy meuli jelema ieu gemeling salaki teh jelema mak ngecelak pamajikan hayang pasea kumaha carana pemacaran ku aing deuk dikieu nyen alatna jadi suk aing deungeun sanggup kabeh nu nyieun ngeun ngejo mah muat di pamajikan teh pokona mah diasupkeun poin kana Magicom neuk beas bae moal dijetrekeun sina atah bae barang tas gawe salaki nu cidohor balik mah neuk dahar deungeun sanggup kabeh aya mukakeun cenah gekenan bakul kejo eta salakina sukan marah coba mun salaki urang kari jajan mati teu bas bisa eta beneran nyian bae dia beungeut dia cenah mate bae dia mate bae denge-dengejuan eta mah kalah seuri cenah ge mah salakina eta seuri keong kunaon ka keong bocah nanti geus saminggu ngecelak bae iraha ka sorang dahar jeung beas ieu mah cenah kahayang disorangkeun ku Allah dikabul dahar jeung beas hatur nuhun badawa tapi pasial Allah pasial Masya Allah Allah pasial mun sababna urang kudu enak eta rumah tangga kapan tujuannya ge lintas gunung aju aja lintas gunung supaya sukun dia orang naon sukun paeh naon paeh cicing teu usik teu malik artina naon supaya ketika orang geus boga pasangan mah ulah loba codek geus eta beuheung ulah culak-cileuk bae kalian beda casingnya isinya sama pamajikan urang make daster gitu make tank top cangkang doang isinya mah sama jauh teuy eta mah cangkang ya panghewan kula sok ngaliwkeun cangkang jauh teuy cangkang ya atuh aku pedah teu kabere baskom teh kieu pundung padahal mu menang besek dalapa atuh beda cangkang bae padahal mah eusi besek dalapan jeung baskom hiji lo bakeun duit itu nu dia negara baskom cangkang dihaliwukeun ya ulah loba culak cilek cicing eta lintas gunung sup orang anteng aris boga pasangan mah anteng cicing geus loba-loba codekan geus ka sorang ya bala-bala iya mau geus boga pamajikan ngayangkag bae Masya Allah mantap nah weh lamun geus pamajikan eureun aya Facebookan eureun aya Twitteran eureun aya medsos eureun teu ngarti peranceng nu kitu ulah kayaknya orang sakedeung masuk Facebook perang dah ngajak kenalan nya sih malena ya ini dihapus ku ngeng ada lu ku ewe mah cilakai Masya Allah boleh kenalan enggak beungeut dia hejok gitu ampun beungeut eureun teh dah eta teh dia geus boga ewe di salaki gua salaki momi kena HP bae tak kana mending lamun pikeun teleponan doang ieu geus dina medsos ieu bahaya loba anu cilaka rumah tanggana gara-gara nu eta hari kemajuan zaman mau bisa dicari ieu mau bisa mantap lama ini zaman keluarga eta generasi muda urang eta dicekalain Quran dicekalain ilmu agama HP mantap mimiti Android baheula mimiti ngaranna Mito eta Mito singkatan mimiti tolol eta pamuda mimiti tolol badinya jeung pamudi mangki sagala dipoto
Kebo-kebo diajak selfie. Mun aya bongkong mari diajak foto bareng. Mito, ganti mito ku opo otak polongo. Opo aya keneh ganti ku pipo pikiran polongo. Pipo aya keneh Lenovo lewat normal polongo deui bae. Ganti ku Xiaomi sinaloyo mikirna. Xiaomi aya Samsung sama-sama bingung lagi na miula. Atuh heuh pamajikan urang keur masak nya nyekel HP ba. Beli kangkung lain geura dipolah kalau dipoto heula. Cetrek jeung lokasi. Di ngaranan update status kangkung deui kangkung. Nyaho we sama dabu dia dong kalenci. Dan geura dipolah jeung geura dipoto kangkung dipoto. Baheula mah kami mah dipoto ge nyeun ijazah doang. Jeung KTP, jelema nu dipoto lain kangkung. Ini mau kangkung jeung lokasi, molotot lokasi dipoto. Lah juga segitu, nggak goreng lokasi, ini nak kencing, mau kan status batur bah. Lokasi tutung lagi. Lokasi tutung, kita pamajikan lain bingung lain sedih. Kalau dipoto dia lokasi hidung teh. Cepret, lagi dia presentasi di ngaranan, iya lauk negro. Yo, mual tas kuno nu gitu ngomong, nanti loba laga mantap Kangjeng Nabi nganjurkeun teori ti Kangjeng Nabi SOP ti Kangjeng Nabi naon lamun urang hayang rumah tangga bahagia hirup hayang bahagia min saadatil mar'i antakuna jaujatuhu lihatan kahidita kudu boga pamajikan pasangan anu solehah lain titah anu geulis tapi titah nu solehah solehah mah hubunganna lain jeung jasmani tapi jeung rohani. Kunaon sababna? Jasmani belum tentu mau bagus karena rohani, tapi rohani bisa mau bagus karena jasmani. Kajian cenah fisikna pas-pasan, fisikna goreng, fisikna minim, tapi lamun rohani akhlakna endah, insyaallah hadeurna sedap. Tapi kajian garis luarna, tapi akhlakna goreng, pisengit mah. Omong tamat nya goreng. Nya ahlakna goreng notoro. Solihah. Kunaon Kangjeng Nabi solihah? Ulah deuleu fisik heula. Kajeun ti Kangjeng Nabi dijamaliha. Eta mah lain pilihan utama. Padbar bidati zid tungtungna pat. Pilih ku anjeun anu agamana bagus. Taribat tiada supaya babari urusana. Paneta pamajikan urusan salaki. Ada teh mau kurjana di dadung bae ripo. Ya, tari badana bidati dit anu kuat agamana siaran kalau badinya ulah dalam gelis mah temporer. Non waktuan gelis ge kuari kalau maraken. Geus kolot mah pararewat. Mage keur baheula mah gelisnya. Baheula mah gelisnya kuari mah doangan. Barang ngaca tadi nak kaca ya Allah ya Rob. Baheula mah Bu Kabi iklan sampo pentin. Warima doang saun bulung. Mun ngedeng dinu hajat di dapur dipalahkeun ku palawar. Barang ngaca langap dina huntur Gusti ya huntu abi kamaran. Oh hiji acan aku lagi geus leungit ieu mah. Aturagan ku eta. Masyaallah baheula mah abdi manual ku ari mah metik. Mah artina metiknya mah. Woi aki-aki nini geus metik mikir. Nah metik eta singkatan. Ulah sok gede laga ku maneh. Metik ku ka mana? Jangan leer bae. Aki-aki hayang kawin karawan geus metik. Aki-aki hayang kawin karawan. Metik ku sabaraha magana. Ampun. Geus mararetik ngaca urang masyaallah. Kahanap turun kana susu baheula mah doang pereup miktisan. Eta susu urang nyodor ka hareup. Hari kuari masyaallah gua lamreng salaki nege tipe tingiaran susu na di bingung. Susu dia di mana? Ayo botingan di dada barang tibu di cecek olah. Lah, telong wewe. Kulit botong, baheula mah dong iklan WRP obat pelangsing.
langsing mah urang ngaliwat kana sepit ge muat bae. Kuari mah kulit beuteung sih gede ku makacaan. Haji diri. Ngagula mereka anak. Katutupan larangan oh. Salah tipe bingung di mana liang dia ya. Untung ingat ke tukang tamal Pak. Mun nyaran liang sok dikeum kana cai. Yang lurus suci kan ku karek api. Bangku be pamajik anak-anak kobak. Dikeum lurus suci kan ku korek. Jangan tengok akan kau lain gaji siari ya, yang gaji bajak abah ya. Lalaki ke mikir baheula mah eta barang urangnya. Hati-hati ya. Barang urang baheula mah barang urang panas bara. Teu beunang kapel jujung ngetang lah. Beneran. Panas bara eta. Barang kuari hadeku aniokna. Hadeku kalemna. Bener tak? Lain kula gogodan herang keneh kuari awewe daripada baheula mah. Kuari mah harerang beungeut tadi dempulanan. Espek. Kitrak siang malam. Geus kitu salah make, nu siang pake malam. Nu malam pake siang, gondok leuwih na. Nu gagah mah tulji, Pak. Anu kelas miskin, pakbul ditepak ngebul. Nah, ipak 10.000. Harerang bari tapi kunaon ieu barang urang ngeluk bae ieu teh isara Baji Sidik. Dia geus kolot ulah loba laga gerak kalem dia gerak kalem. Gerak cik aki-aki jer-jer teh ngampun nih. Kawin. Dan kalau berjamaah kan itu. Kalau aki-aki TikTokan. Main ludo. Bari pakai kacamata. Aki-aki main ludo. Kosong. Hotspot segala macam begitu. Mau kebagian di hotspot kok hijau ya. Woi, bagian laga. Masya Allah mak, gelis mah temporer. Lamun urang ngawin awewe kana gelisna, ngawin lalaki kana kasepna, moal kebel, engke geus peot, wae mah kaliog minyak karisut. Atuh geus leungit cintana. Leungit. Mata kurang ieu jaran minantu ieu nya. Jaran minantu ulah gati-gati yuk mah, jaran minantu mah bisa urang boga anak parawan, we mah boga anak lalaki ieu nu geus manjing. Ulah gati-gati. Lamun emak boga anak parawan, carilah profil seorang minantu, calon minantu, nu penting mah daek salat, jur teuing loba duit tau ge. Angus eta. Bener tuh, Mak? Jor teuing. Loba duit tau ge asal daek salat gitu. Insyaallah. Oh, eta orang bisa mulung santri Abah Haji. Bah, boga embe manjing, Bah. Bener gitu, gua bibitna. Nasiaran ka ditu tawar geunya ka jelema-jelema soleh. Santri mah leutik keneh cik Abah Haji es kumaha pukul abe dicandung. Kunaon? Gitu. Jaran jelema ngarti, ieu mah aya ge santri nganyang tanu kumaha ibu burak. Saku mana? Santri Abah Haji ya. Santri kami teu hayang boga peminantu ka santri. Dulur kami ku peminantu santri unggal usi greuno. Rak we mah jelema ngomong usi greuno. Asal ngeserono. Asal usi greuno, rasa-rasa teuing teh. Ampun euy. Pohara kita tak barang santri, sokot-sokot toh. Oh, santri meni nyungkapeun si sampingna. Jak tadi resingkeun ya. Wali-wali amat. Laju anak parawan, kan sarwana ditanya ke santri, "Reng ka mana neng apal?" Tanya-tanya gue ka lepel. Teu aya kami kawin ka santri terong make calana penting rayut. Oh, kalau manu bagus ini rayut. Bener dah, Mak? Kalapa buah narayut, bagus tak? Bagus, gedang buah narayut, bagus. Samangka buah narayut, bagus. Bahkan kulama kawinnya jeung aweku sabab aya boga nu rarayut. Kahina ko, santri mah komo mahal jasa. Samping lagi 1,5 juta, 2 juta, tambah pokolona 50.000. Saya paksa pedermen 25.000. Padahal
barang si itu calana gede calana jelema calana jin calana judi dari Sarawak. Insyaallah siaran nu bisa ngerti karena agama nusok daek sholat sabar bilang sih dinu aya agamaan urang butuh ka santri kuari mah sebabna engkena sanggeusna orang boga awewe nu solehah wa uladuhu abroro bakal boga anak anu abror anu abror anu haralade anu bakti kanu jadi kolot abroron jamak jadi anak mula setik-setik singlo wah abroron kunaon kudu boga pamajikan saudara sebab eta anu loba kontak jeung anak adalah pamajikan mah salakina mah teu kaur ku limacul salakina mah teu kaur ku limongol popongkol salakina mah teu kaur ngojek salakina teu kaur jupir anu aya di imah saha pamajikanana lamun ieu pamajikan urang teu ngartikeun agama engkena salah asuh bener teh mak ngasuh anak ungut-ungut tawi gitu sakeureup sapariukeun di mana horeng aya ilmu sakeureup sakekenceng gamohang bae tah hirup hayang keneh nya anak ngalah deui ka mana mak kasisian Nyi Darogi aya dia ka Nyi Darogi pernah kumaha macan iung teh tah dialah pernah buah pernah bibi pernah naon mun sabar jadi tukang maling eta ya keur leutik dia jarak kitu hayang keneh teh tah ngalah deui ka nu batur laju dibawa aku dukun teh nya digebrak lah ku kalapa gebrak laju dibawa ngalasan baheula mah eta orok bawa ngalasan ku dukun dibawa ngalasan ke kebon batur deh itu jadi paling dibae nu hade mah nya bisi masuk tutulung mun bawa anak ngalasan mah ngaku lamun teu nyare ulah ngalasan kebon batur babatan embe so ya pamajikan anu soleh coba pamajikan anu soleh makanya ngasuh anak eta moal kitu dibacakan sholawat as-sholatu ala nabi wassalamu ala rasul as-safi'il abtahi wa Muhammad arabi anak mama anu gaya jangan ilmu agama sangkan ridho nu kawasa hirupna jadi berharga ulah-ulah motor ninja komo ukur motor Honda jalankan ilmu agama mobil Toyota geh boga bisi aceng terpercaya Nabi Sulaiman nu mulia nu dipilih teh ilmu heula hartana rekor dunia ilmuan heul engke abrol dibaca ka Jakarta tapi Jakarta masa dari boga biaya ka Jakarta mah belang jualan bebek so banget ya hei ilmuan heula geus boga ilmu mah teh jadi nanaon oge ulah jadi kiai kabeh dah ripu jadi kiai kabeh kiai dua ge pasti apa ya kau mau jadi penceramah kabeh mah ulah jadi moal payu nu penting mah boga ilmu agama mangkal jadi bidan jadi dokter jadi polisi jadi abri nu penting kasihkan agama eta remna nana orang masantren jadi kiai masantren lain cina boga ilmu eta jadi kiai atuh padilah ti Allah mah disebut ku masyarakatna kiai kadang-kadang salah subuh nam keberangan kadang-kadang Masya yo hadirin rahimakumullah kayak boleh dapur mun boga pamajikan soleh yo bapana daripada ngalam anak tebecus bapana paling kepan bapana megerget ke anaknya lalu juga gereman anak sawan deui anak balik tas gawe atuh dijampe deui awaning baca sholawat toh pamajikan as-sholatu ala nabi wassalamu ala rasul as-safi'il abtahi wa Muhammad arabi anak bapak anu gagah aceng teh kudu ibadah sangkan papa mama bungah di dunia jeung alam barzah ulah jadi anak salah komo anak haram jadah hayang motor jeung HP mewah inung bapana meningah-ngah
titah masantren mah ogah sakola ukur ngagagah barang dahar hayang ngeunah geus kolot mah jadi runtah da budak kuari kitu masantren menung lieur sakola mah daek di motoran di HP-an di bensinan di duitan bareng mah henteu sakola mah bolos sakola ukur ngagaya doang barang dahar yang ngeunah udah hayang sampurna mil bisa kalau gitu teh can MKB dia mah yang 77 ampun yang paling jengkel oleh satria kuning karo sampurna mil nyaingan aing dia gitu ngaji tebecus dia saya tahu dia betah MK yo inung kolot nak deh paruang riung Kuntianak harapun itu orok kene sawan deui bae. Pake tiung doakeun anakan sholatu ala nabi wassalamu ala rasul asyafiil abtohi wa Muhammad Arabi. Ini tidak. Incun ini anu geulis ulah dangdan doang artis make calana meuni ipis nemong-nemong kacang buncis. Hayang gelis ngerok halis bitis mah pinuh kukuris majar maneh nama gelis horenganan kadoang kempis anak urang mun keur relaga buntu di behelan nu di dahar cangkang tangkil itu nyelap dina behel kasar roti peuting doang pembatas jalan ting kurilap jalan leher ngamekan HP memotoran bae memotoran iriran boga salaki terus ngejo-ngejo acan jeung nyayur ieu lah gagaban para urang dikawin kurang Jakarta doang anak Bapak Sakman dibawa ku salakina ka ditu cik mitohanat ya neng mama kan lagi nyayur nih ya mama mau ke pasar sebentar nanti kalau sayurnya sudah mendidih digeremin ya ya bu tenang aja ntar saya geremin pasar aja sana begitu balik deh ini lagi pasar datang kalau orang dapur nggak ada yang ngesara mau begitu diintip dinantuna gereman sayur neng apa-apaan itu loh kan tadi ibu yang bilang kalau saya udah mendidih geremin ini saya lagi digeremin nih juga dia agak beker parawan oh bapak di mana dek moyos gitu parawan sawah belum tutut paling belum tutut yang eta bae cerita dina eta Facebook oh jalan kalau coba dikurang bener supaya kena maslahat tangan moal bisa kitu deui lamun teu wakulato uhuso lihin telok kagabungan jeung jalma-jalma sol kumaha salaki ngadidik anak jeung pamajikan kudu teruskan agama ku angkusakum walikum naro jaga anak diri dia jeung anak dia keluarga dia di neraka nu ngajaga mah berarti kudu nu gaga nu nyalametkeun anu palit mah kudu nu bisa ngojay oh dia dulu anu palit gitu bisa ngojay paling kareha tadi ada aing magancan geus bisa dia harus bisa bohong dia kadang mesti pamalitan dan baganya kumaha coba cekak ka dia kieu Allah menya udah bikin melku visual kobais atau modo salah wakul atau ngaraji hadirin ngaraji ulah alergi kita ke pengajian naon hulapna urang cicing di pengajian tinggal diuk di dituk di majelis taklim ulah tanya wara usik teu kudu cicing bener kudu ngomong maripuh keneh kiai daripada nu ngadengek ke doang kuari pan kakak mengenahan sungar sengir pelenyun ngudut ngopi segala macam barang pula ieu cekal pukul lain udud ya dah harus mik survei membuktikan berat keneh mik daripada rokok mah ngakebelan ngahampangan ngabeakan mik ngakebelan ngabeuratan deungeun aing bareng ngacangkeulan bener teh ngeunaheun hadirin mah kadengikeun kiai mah maca kita bari jeung aksara gondol teu bisa dijemutan eta si kacamata kiai meuli kana liang irungna ulah lieur jamun salah dulun mudirun lieur kiai mah urang mah tinggal ngadengikeun aya udud karisut ada hareun karinyem teu boga udud mawa gasna bae ti imah
datang ke majelis taklim budak kodok pura-pura ketinggalan rokok gas nama kabawa di babaturan rokok ya tak kamar di penta mahal di bawah paling tegablet babaringan pulang ngabejaan orang kada bisa ngabejaan anu haram ngarokok bari ngopi haram dan orang ada yang ini ngarokok bari ngopi haram teu beunang naon elakna lidoror karena ngabararatkeun nyanya kiai dia rambut itu sungut kakak ke nyempil rokok geus kitu diasupan kopi haram mati teh manjur kanyut teh aya makruh plus ngarokok bari ngising ulah eta jasa ngarokok makruh nya bari ngising plus makruhna bahkan di lembur ulama aya masuk rumah sakit gara-gara ngarokok bari ngising. Kuna sababna mana keur ngarokok begitu biar karokona dialungkeun lain ka jauh ka handap kana lihat teh orang luhur teh ngalungkeun nyaksang dina buluna da karasa mah ya kandel buluna kahuluan ngagududut eta gara-gara ngarokok bari ngising ulah gagaba dari amal tinggal ngadengekeun urang mah kiai nu ripuh mah urang mah tinggal ngadengekeun hadirin ngaji ka majelis taklim cik dina sair tadi teh anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa inal qarina bil muqarrani yaqtadi hiji jalma tong ditanya naon kalakuanana tingali bae baturna eta moal aya bedana sok jeung sasetan hijina lamun hijina jeung kiai insyaallah manehna bakal kabawa eta sok saya kita hijina ngaji jeung barokok di dunia barokok wa in takun fi qaumin fasahim khiyarahum wala tusahibil arada patarda ma'arodi lamun urang cicing di masyarakat deukeutan nu paling bagus di dunia saha alim ulama ulah ngadeuketan jama teu ararena kenapa patarda ma'arodi bakal kabawa teu gara-gara ngahijina jeung nu teu enak wa kula qauso li nu terakhir geus penting wa yakuna rizquhu fi baladi mun bisa mah eta usah ulah jauh-jauh ibu urang mah kajian-kajian leutik pan langsung karah saya kajian pamajikan jeung anak jauh ge gede gajina ari eta mah jauh jeung keluarga anak teu kadeureut teu kajaga pomo kalau bapak penculikan anaknya ulah gagabah bahkan nu anyar kuari penculikan bapak-bapak anu ngeunaheun kuari ini mah aman tina penculikan kajian ngagoler beri leuweung sorangan paling muluk bapak-bapak lo penculikan sanu nyulikna hiji jahe janda herang nu kadua jamon janda montok insya Allah jakur mah janda kurung wal maling ngata yang jahit janda hidau ya hadirin jauh mah orang hararese kunaon sababna kajena pakodoir kacumponan ada satu napakah anu teu bisa dikirimkeun ka Ninja Express teu bisa dikirimkeun ka JNE kasih cepat apa itu napakah batin jangan tersiksa istri kita di rumah karena kesepian malu kanan kumaha luhur butuh cocok luhana butuh cocok jadi mun bisa mah deket bae ulah jauh-jauh mun bisa mah ngan eta mau di jalan atuh kumakeun horeng laju namanya aku lagi telok jauh-jauh telok ulah ceramah ka Mekah telok ceramah ke Amerika telok jauh teuing kakak jajar anda ke balik ke setengah jam kakak jajar makan kula jukir sorangan bae tuh kudu mayar supir irit cawetik hadirin rahimakumullah hadakumullah itulah pangintenlah silaturahmi simkuring dina wengi ayeuna tuh hampura dina wengi ayeuna simkuring ngiring ngobrol ngiring silaturahmi jeung hadirin sadayana intina mah silaturahmi jeung sohibul hajat hadirin sadayana mudah-mudahan orang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu rumah tanggana sesuai dengan rumah tangga Kanjeng Nabi mudah-mudahan rumah tangga sampai kana poe kiamat kacana ibu-ibu jadi tampil-tampil bidadari di surga Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin al insan ma'lul qatai wa nisyan khutmah safa wa nama qadar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh